bisa jadi menteri jadi pejabatnya kan baheula eueuh universitasnya lamaran teh kumaha gitu kuliah di mana di luar negeri atau kumaha jalan Sekolahnya berarti kan sekolah kan sebenarnya mah sekolah geus aya di abad 18 ge jika sekolah guru kan sekolah calon guru geus aya jika sekolah anu tilas non anu jadi Polrestabes di Bandung tah Polrestabes kan tilas sekolah guru kan sekolah raja abal sebutan teh namanya ngaranna Quack School saya kalau 18 ge kan da guru-guru orang pribumi perlu kan tapi mulai kenceng saya teh pas bala ke sekolah pernah kadenge teh ieu non politik etis aja mana sekolah bela diajar naon atuh sejarah teh aya politik etis jadi politik etis teh disebutnya politik balas budi karena harita kan Belanda teh menang bati gede lah di urang teh kan bati gede di sistem tanam paksa segala macam jadi boga keuntungan gede wayahna balas budi teh di tilu bidang edukasi transmigrasi jeung irigasi no edukasi ieu jadi aya pemikiran teh budak pribumi teh orang-orang pribumi kudu disakolakeun kudu sakola lah menang mendapatkan pendidikan anu layak gitu. Awalna teh awal abad 20 mulai diidikeun anak-anak bangsawan anak-anak menak gitu kan terus anak pegawai pemerintah diidikeun ka Belanda disakolakeun eta mulaina aya kaum terpelajar lah di orang teh gitu terpelajar dalam artian anu pendidikan luhur nya gitu pendidikan tinggi di situ tadi di Belanda disakolakeun ka Belanda jurusanna lolobana mah hukum ekonomi gitu di Belanda mah tapi di Hindia Belanda ge di Indonesia ayeuna gitu kan di dieu ge di tanah air teh nyeun oge sakola aya jiga sekolah kedokteran kan Sofia teh aya Mosvia aya mun sekolah kejuruan aya Ambah School terus aya Frauen School loba lah sakola teh loba harita teh sakola-sakola ge gitu kan nah, karena beuki loba anu sakola anu non anu sakola loba terus kaum terpelajar beuki nambahan deui mainan mulai berpolitik mulai aya pemikiran Indonesia teh kudu merdeka gitu kan bangsa urang kudu merdeka nah tidinya mulai aya muncul gerakan-gerakan kemerdekaan nohe merdeka dan segala macam tanu berpolitik ieu karena pasti kan saeutik jelema kan loba kan da mungkin loba gitu kan berpolitik eta pas Indonesia merdeka otomatis kan butuh jelema-jelema pintar jangan jalankeun pemerintahan ya bener tuh tah maranehna jebolan-jebolan sakola-sakola eta anu jadi menteri di Belanda tadi disakolakeun ke Belanda teh nulis aya disakolakeun ke Belanda Hatta tah Muhammad Hatta salsejina nu disakolakeun ke Belanda tapi di tanah air kan aya sakola jeung Soekarno kan jebolan TH teknis Hochschule teh sekolah teknik gitu untuk di Belanda Soekarno tapi diajarna di Bandung nah ini jadi ITB teh eta tahun 1820 tah geus aya TH teh gitu di sekolah-sekolah teh saya aya Recht School sekolah tinggi hukum sekolah kedokteran dan ini artsen gitu aya tah eta menjadi di menteri kan jelema-jelema pinter nah betul sekolah eta jadi menteri jadi parinter itu karena pasti pergaulan oke kan pergaulan loba maca loba gaul jeung orang Eropa dia pemikiran-pemikiran mereka pasti lebih maju dibanding warga kebanyakan gitu ya gitu jadi kerjaan pasti jajage sebenarnya mah geus aya nu sakola teh gitu aya anta loba tah sakola ge kan orang mah mun
mun mikir sakola teh sakola formal anu aya anu sakolahan anu dibentuk pemerintah. Tapi kan jauh saja eta geus aya sistem sakola nyata pesantren sarua pesantren majelis-majelis taklim pengajian-pengajian itu kan geus aya. Itu lah Pak. Memajukan. Aduh. Nah. Eta balik deui si pasantren kan ngalirkeun tokoh-tokoh oge. Jiga Wahid Hasyim kan itu pasantren. Akina Gus Dur pendiri NU kan eta pasantren. Loba di pesantren ge gitu. Jadi pendidikan teh teu ngasaukur anu sakola formal anu dijieun ku pamarentah. Tapi di pesantren-pesantren ge aya sakola-sakola. Eta kan berjuang juga. Mun bahasa orang Belanda nama kan eta tuh pemberontakan pesantren, ya pesantren Sukamanah tah. Anu Jenderal Mustofa di Tasik. Terus Haji Wasin tah, Haji Hasan yang di Garut 1918 tuh. Jadi pemberontak loba pesantren muridnya kan loba santri kan. Bahasa lain murid tapi santri. Jadi saya sekolah-sekolah teh formal atau non formal gitu saya sebenarnya mah tah tokoh-tokoh marana tokoh-tokoh di sekolah-sekolah eta anu jadi menteri gitu kan jadi menteri anu ngisi di pemerintahan lah tapi tetap kalau bahan nama anu sekolah formal gitu juga gitu jadi loba anu sekolah teh di urang sorangan loba kan emang persentasina lamun dibandingkeun jeung jumlah penduduk harita tetap masih kena letik gitu kan sekolah teh ini kan seberapa persen lah gitu tapi aya sekolah termasuk sekolah militer kan ninggal teh kan berarti anu didikan Belanda teh kan juga Rok. Siap. Hedang. Ini mau kopi lah. Siap. kan sekolah kan juga anu jebolan kenal teman juga Jenderal Ahmad Yani asal mah kenal teh urip Sumoharjo Gatot Subroto meureun nya Kopi. asalna menurutnya anu harita geus jadi ieu we aya nu militer teh militer ti Jepang ti kenal atau ti peta anu ti bentukan Jepang geus aya eta teh nu kan gitu sekolah militer aya. Dia loba sebenarnya juga orang terpelajar teh hari tama kan emang kan selalu bayar kan. Jadi lamun anu ieu meureunnya Tokoh pendidikan saha? tokoh Di Indonesia. pendidikan anu disebut tokoh pendidikan mah aya Ki Hajar Dewantara teh anu mainan nyieun taman siswa. Ana mun di logo di SD gitu enggak logo toko SD itu Puri Handayani kan. Eta teh kan Puri Handayani teh mainan teh semboyanna teh Ingarso Sintulodo Imadio Mangkaso Tuturi Handayani Bahasa Jawa. Jawa eta teh nyen taman siswa teh mainan teh eta dianggapna bapak pendidikan kan tokoh pendidikan mainan anu nyen pendidikan nah termasuk Dewi Sartika kan nyen sekolah keutamaan istri teh kan nyen sekolah keutamaan istri sekolahna beureum teu formal tapi ngajarkeun tiga keterampilan yang anak ini kan diajar jahit, diajar masak, kumaha beberes imah, kumaha ngurus laki kayak gitu. Sekolah kan teu formal. Beda tokoh perempuanna. Gitu. Dia kan loba. Kan orang jarang awalnya sekolah kan hari pertama. Masih didominasi kaum laki gitu kan. Di Garut boga aya Lasminingrat. Di Sumatera aya Rohana Kudus. Anu yang surat kabar naon Rohana Kudus. Aya teh. Eta geus pernah sakarola gitu mahanya ngan teu loba. Dia kerja itu di sana. Jadi urus loba teh kaum terpelajar teh. Mata jarang di menterinya pasti di tangan anu palinter lah gitu kan.
Merdeka ya. Sancan Merdeka teh anu terkenal menurutnya PH Technical School main jadi ITB, terus Stovia gitu ya. Stovia Itu berarti dikelola ku Belandanya. pemerintah. Aya dinas pengajaran khusus aya. Itu tujuan lagi baheulana lain yang minterkeun Indonesia malahnya. Gitu. Tujuanna mah sebenarnya jangan menciptakan tenaga kerja murah. Kan berencana mengelola negara kan butuh tenaga kerja meureun, butuh tenaga terampil anu bisa ieu tapi biayana murah, gajina kan ada orang Belanda pasti orang Eropa anu digaji kan pasti mahal. Nah, emang mantap dijieun lah sekolah-sekolah eta teh. Jan kaum terpelajar tapi mun gawe di pemerintahan gajina teu gede teuing gitu da orang pribumi. Tapi bisa ngagawikeun administrasi, ngagawikeun gawe-gawe kejuruan, tiga teknik gitu kan. Dia teh aya sekolah pertanian, geus aya sekolah teknik, STM gitu. Bisa aya hari tadi ngaranna orang poho deui aya. Jadi aya sekolah pertukangan. Diajar jadi tukang gitu kan, terus jika mekanik, kelistrikan, teknik mobil, kereta api segala macam mesin aya hari tadi sakola-sakola anu karituna teh. Kan emang can loba gitu nu sakolana gitu lah masih kene dipilihan lah. Dan maksudnya dipilihan teh meureun zaman harita meureun kan dulu Beunghar. kan kudu mayar, kudu aya biaya sedia segala rupa. Jika gitu masih aya kontrak pelajar di urang teh harita. Coba karola pas merdeka kemerdekaan butuh ternyata ya universitas berkelah mulai muncul sekolah-sekolahan gitu kan tahun sanggeus Indonesia merdeka itu tahun 50-an lah, tahun 50-an ke mana sanggeus masa revolusi, sanggeus Indonesia berdiri aman mulailah sekolah-sekolah di Unpad kan tahun 57 Unpad dasar Unpad, terus UPI, IKIP lama IKIP, PTPG mau di Bandung banyak gitu barijil lah gitu kan. Butuh guru geningan yang sekolah teh kan yang ngajar teh dijen PTPG perguruan tinggi pendidikan guru anu ayeuna jadi UPI Unpad TH diganti ngaran jadi ITB mulai loba bermunculan lah gitu kampus-kampus teh yang bahasa orang sorangan gitu. Jadi kan stok orang-orang parinter teh beuki nambahan deui sampai merdeka. Nah, sampai merdeka ge nu kuliah teh pasti jelema beungat, da jelema sengklek mungkin kuliah gitu kan. Tina biaya lah, tina rupa gitu. Tapi ka ayeuna mah tapi kan ngeunana sakola teh ayeuna mah loba beasiswa terus loba kesempatan lah yang kuliah teh ayeuna mah eta mah kan masih kerja gitu eta sih mun sejarah ya kurang lebih lah jika gitu lah gambaran sejarah pendidikan di negeri urang teh jika gitu. Jadi intinya mah dari dulu pendidikan teh udah ada Bisa aya nu formal atau non formal. Nu formal ke sekolah gitu kan atau non formal juga pesantren. Madrasah. Pesantren lah nu paling dari dulu. Oh. Pesantren kan ku Islamnya. Kristen ge aya sekolah khusus. Nah, katanya udah ada. Sekolah diayakeun ku gereja. Aya mah. Kan bukti nya Toleransi lain toleransi ya kan yang lain kan butuh regenerasi gitu kan pasti butuh pengajar gitu kan jika cari kan di orang yang pesantren kan ustadz ngajarkeun deui santri kan calon ustadz gitu jadi mungkin menyebar di gitu pendidikan enggak sama pendidikan ngobrol pendidikan unggul gitu kan enggak gitu. Soalnya orang kan kadang teu arti baheula misal
montir, terus aya montir orang pribumi, terus aya mekanik kereta api misalkan. Kan pasti mereka sekolah. Mau mungkin teh sekolah mah. Ya kan? Pasti sekolah. Aya sekolah lah, sekolah teknik gitu, STM lah urang di urang mah teh. Kursus ngajahit, kursus masak gitu. Pasti aya, sekolah formal pasti aya. Gitu untuk hal artinya untuk kesana orang tuh wah pendidikan teh kumaha gitu bisa aya sebenarnya kan emang jika nanya di sekolah jarang diajarkan jarang disebutkan padahal ia dibahas di sekolah jadi kudu nyaho rame gitu kan jika ini kan mau STM ya aya STM farmasi aya STM mesin elektro bangunan hari tadi aya kan yang menciptakan tenaga kerjanya jadi asal digawekeun gitu kan tapi emang boga dasarna gitu Jadi semata-mata pas dijajah ge itu di jian model tanam paksa KB itu data nampak sage malah dibayar dibeli gitu. Jadi orang tetap melak kopi misal kan kopinya dibeli kan emang brand di bawah harga pasar misal mau di pasar harga 1.000 misalnya ke petani dengan 100 perak gitu tadi itulah kurang lebih tetap wajib melak ieu tapi kudu dijual ke pemerintah gitu. Jadi kadangnya orang kan mikirna nya kelobana mikir lamun dijajah teh urang teh dijajah we gitu kan ditindas segala macam padahal teu ditindas juga Palestina gitu kan atau oke ya ada bukti ya lamun ditindas kan stasiun kereta api aya apa jalur kereta api kan aya kapakeun ka ayeuna anu ngarasakeunana saha kan ada mau dibandingkan orang Eropa seorang Belanda hari anu aya di urang sabaraha ribu sih sabaraha juta sih kira orang Eropa dibandingkan dia orang pribumi gitu. Berarti eta kan anu ngarasakeun manfaatina jalan kereta api jalan raya aya jalur transportasi perdagangan segala rupa kan bangsa pribumi oge nu ngarasakeunana walaupun meureun awalnya mah ditujukan aja kehidupan orang-orang pribumi orang-orang Eropa oge bisa tapi kan dina prakna mah bangsa orang ngasaan gitu malah meureun loba kena bangsa orang ngasaana gitu dibanding orang Eropa gitu jadi untuk dina pikiran nanti pasti mikirnya dirinya mah kebanyakan dijajah nanti orang teh kasiksa we gitunya pasti orang awam kan gitu ya padahal kan udah oke enak aya pagawe aya nu gawe di disebutna Pangreh Praja kan Kamtenar teh Pangreh Praja anu gawe di pemerintahan gitu kan eta kan digaji murang tunjangan imah tunjangan pendidikan anakna tunjangan kesehatan segala macam kan mal mungkin misal pegawai pemerintahan harita gitu kan itu digaji misal atau imah kan itu gitu. Jika gitu jadi emang sih di sekolahan berarti diajarkan kondisinya dia kumaha kan eta mah bisa jadi ngarah urang teh wah nasionalismena tinggi tapi kudu urang mah teh nya ajaran oge bahwa urang teh henteu bener dijajah teh henteu bener dijajah urang gawe teh dibayar unggal pe disiksaan gitu kan itu ini karena eueuh jadi kudu berimbang lah gitu da sejarah mah kieu ayana kieu ngaceritakeunna kieu we kalinya pendidikan lagi gitunya ya pendidikan memang lebih gitulah ini ya kan sejarah tanah nah kumaha masalah teh
geus aya ti ditu nanya geus aya kadang pemilikna bener teu ieu teh tanah saha misal contohna kieu didinya datang misal ka hiji gunung mana gitu ieu tanah teh eueuh nu ngagarap eueuh nu ngebonan lah misalnya eueuh nu nyicinan segala macam didinya teh datangnya keluarga sakeluarga cicing di tanah eta di kebonan segala macam daweuh kebon teh nah, ketika aya orang datang jelema datang anyar nanya kan iya di pelakan usaha kan kurang di pelakanana bener teh gitu kan oh meureun heuh nu maneh batasan di mana batas kieu batasnya mungkin ke tangkal itu misalnya batasnya mungkin ke walungan itu segala macam sok karena terus aya pas orang datang anyar eta datang nanya mereka kan mun urang ngebon di dieu menang teh sok tapi tong di lahan urang tuh belah ditu mah cara nu ngagarap bisa digarap mah enak kitu kan nah seiring berjalannya waktu meureun ya itu meureun pas hayang ngarah tanah teh kan baru bisa diwariskeun kan ngarah bisa diwariskeun dalam artian diurus ku anak injuna gitu kan bisa memenang maot atau kumaha nya nyieun lah meureun nya nah itu sebutna anu girik teh letters ya nah itu kan tanah-tanah anu aya surat keterangan di pemerintahan ya eta teh tanah nu manehna gitu bahkan cenah aya beja gitu misal mun aya manggi hiji lahan kosong cenah penghunina misal aya sabar urang gitu batasna teh ngabagi tanah teh baleda we ku batu ataupun sok sajauhna batu eta tanah nu manehna gitu cenah aya juga kitu nya urang teh apalah kumaha teknisna mah kan pernah ngadengi beja juga gitu aya berita juga gitu lah aya dongeng juga gitu urang kan teu apa ya biasanya tanah-tanah kitu teh kan diberi keterangan teh kan tuh desa nah hari itu mah pas zaman Hindia Belanda zaman kolonial pemerintahan anu paling handap teh desa paling handap anu kuwu teh kuwu lurah kan tah eta teh manehna meureun ngaluarkeun surat meureun nya bahwa tanah ieu batasna ieu nu si ieu kitu tah aya surat tah kitu tah surat eta teh jadi dasar ieu kepemilikan tanah nu manehna maju tuluy mun aya mah disertifikatkeun teh kan mun disertifikatna teh di sebelah utara batasna tanah nu si ieu sebelah selatan tanah nu si ieu sebelah barat naon segala macam bisa sungai bisa disertifikatkeun aya nama kan mungkin ngaran naon ngaran teu pasea sering kan pasea masalah tanah mah jika gitu berarti itu baheula geus aya saya surat mulai hak milik tanah saya surat kita nu girik teh meureun girik kan aya girik terus letter C asana mah lompat terus aya akta jual beli anu paling pokok kan sertifikat ngaran sertifikat mata orang jual beli tanah misal tahu di lembur ditanya jadi surat-suratnya naon aya masukane girik aya nu oh itu jadi akte aya akte jual beli oh aya nu sertifikat eta beda hargana nentukeun si surat-suratan teh nentukeun semakin kuat misal jika sertifikat kan paling kuat ya misal hargana lebih tinggi gitu beda lah hargana dibanding anu masih kene akte jual beli karena tin akte jual beli mana jadi sertifikat kudu diuruskeun deui biaya deui kan tanah ge jiga aya HGB gini hak guna bangun hak guna aya nu SHM sertifikat hak milik gitu ya ya kali itu aya nu sewa tanah na hungkul eta teh aya kan sewa tanah na hungkul juga di kota tah loba anu tanah-tanah milik Pemkot misalnya milik pemerintah tanahnya pemerintah tapi bangunannya anu perorangan aya anu gitu teh nyewa tanah unggal sabra tahun gitu bayar sewa tanah bisa diperjualbeliikeun kan bangunan hungkul tanah mah tuh bisa da tanah mah nu pemerintah aya anu kadet teh urang kurang paham lah kumaha bab tanah mah kan kurang duit juga gitu mah apa aya kepemilikan lahan segala macam kebon yang utama nu paling gampang mah misal kebon
nah gampang ya karena kan kanyahoan gitu. Misal si A ngurus kebun eta tah misal batasna ka dieu gitu. Batasnya jelas kan. Mana bisa ditangkal aya tangkal cangkring ka ditu mah nu si itu misal. Tangkal nangka ka dieu mah nu si itu. Tinggal diukur ya. Tah hari tadi geus aya ukuran luas. Aya areu, aya bau. Gitu kan. Aya tumbak, geuningan tanah teh sabaraha tumbak, kan sabaraha bata. Geus aya ukuran-ukuran eta teh. Itu ukuran tanah, luas tanah eta salah sijina yang nentukeun batas jeung merek dijual teh kan kanyahoan. Hargana sekian ye, sabata sakieu. Nah, lamun sabau sekian, saareu sekian, sahektar sekian gitu. Aya konversi-konversi na luas eta. Baheula nu jarang dipake mah eta bau. Sabau teh kurang lebih 7.000 meter persegi gitu. Masa aya. Jadi catatan sejarah lagi aya itu. Aya. Di awal mendatangkan cerita misalkan kalau saya nanti teh boga tanah teh kumaha carana teh aya bukuna gitu. Pertama Aya nya buat tanah dieu teh. Asal apa aya teh kata podo naon. Aya, anak kilah misal, anak kolot didinya ieu. Misal didinya nempatan tanah misal 1.000 meter persegi misal. Ditanya, "Ieu tanah di saha?" "Warisan ti babeh," misalkan ti bapak. Nah ini ke bapak ieu teh warisan di saha? Misal, bapak cenah ieu ti aki teu uyuh terus gitu. Dan itu kan kesepakatan gitu. Kesepakatan dalam artian gitu. Orang nanya ka sasaha deui ge, heuh si eta mah misal nu teu mimiti ge di dieu gitu kan. Buktina mana? Aya surat misal salembar surat misal di desa atau di mana lah harita gitu zaman kolonial keneh bahwa nu ngaranna ieu nyicingan tanah atau boga tanah atau ngelola tanah atau apapun itulah keterangan seluas ieu batasna ieu gitu tanda tangan aya cap misal. Sah eta milik kita kan geus. Soalna naon anu nyekel surat eta kan pasti hiji. Moal mungkin aya 2 misalkan untuk lahan bersama aya 2 surat, kecil kemungkinan jika gitu. Walaupun aya wae nya kasus jika gitu anu hiji lahan aya 2 atau 3 surat gitu. Namun kitu mah kan tinggal pak kuat-kuat teh cuman anu leuwih kuat gitu. Nah gitu. Jadi kan misal jika sok nanya kan jika tadi beurang ngobrol di rombong. Ieu teh lahan bapak nu mana? Da abi mah teu gaduh tanah di dieu mah. Mani daripada garung misalkan daripada balak abi di kebonan mana we kebon abi batas ieu teh batas jalan. Nu di dieu batas jalan terus pas belokan jeung dihandap ada nu gigireun ieu nu saha walaupun pagigir-gigir. Ieu mah nu al abi cenah. Itu kan saya kesepakatan. Berarti anu lahan ieu mah manehna walaupun lain tanah manehna nya milik mah. Tapi manehna ngagarap ieu. Manehna bisa mengklaim bahwa ieu urang ngebonan ieu. Urang nu maculan, urang nu melak, anu urang mun panen ya emang urang we. Teu bisa sembarangan orang nanya gitu. Non ujug-ujug, "Ya ieu mah urang" gitu kan moal mungkin. Ngesang henteu capek henteu maneh ujug-ujug hayang panen gitu. Eta kan kesepakatan dan kabeh nyaraho gitu. Meureun desa ge nyaho gitu. ngebon eta buktina nya. Serta ieu ngebon ieu di si ieu ngebon ieu. Meureun aya catatan. Walaupun tanah ieu tanah usaha gitu kan. Tapi daripada ieu kosong diikeun minimal lamun teu desa ge meureun aparat tempat lah RT RW nyaho meureun si ieu ngebonna di dieu, ieu ngebonna di dieu gitu. Ngaran penyerobotan lahan teh. Gitu di lieur nih. Kadang lihat tanah teh padahal paling penting kan. Masalah tanah bebas ya. Tong borning tanah tong borning jeung batur. Apa jeung dulur ge kan. Karena aya warisan tanah 1.000 meter. Aya anak sabaraha aya anak 5 berarti kan lamun rata meureun 200 meter
ewang. Tapi kan kadang 200 meter teh kudu kumaha ngabagina. Gitu kan. Sia hayang bagian ieu, sia wah kan pabeul gitu kan. Aya wae walaupun tidak selalu tapi aya wae. Udah iya kan tanah iya kan cek orang nyetir oke bola mah kebon. Tahu kapling naon juga di perumahan. Pertanyaan teh pernah sih sawas eta teh gitu jauh bisa dibeli gitu. Berarti kan gitu. Berarti kan pihak pemerintahan gitu. Meureun boga catatan oh tanah nu si ieu mah milik ieu dibeli ku si ieu gitu kan dijadikeun ieu. Kan pasti ada surat-suratna. Nah, dengan mungkin atuh orang meuli tanah kosong misal anu sertifikat surat-suratna geus meuli urang teh kudu kumaha mun aya nu nyerobot kumaha kan teu lucu misal jadi perumahan atau jadi perumahan lah jadi bangunan loba ternyata eta teh ieu urang boga surat-suratna bukti bahwa ieu teh surat teh tanah teh nu urang atau nu kolot urang rek kumaha coba tiga itulah Banyak bahas tanah banyak. Kudu jeung ahli tanah jadi kurang lebih juga gitulah gitu sejarahna dan juga gitu pasti lagi ya gitu dan balong teh ujung-ujung aya jelema menyicingan atuh soal jika gunung kan juga boga gunung cenah nah terus eta nu jelema pertama dodangkeunnya mun meuli ka saha kan eueuh nu bogaan nya urang di pelakan we di kebonan di cicingan oh geus eta aya kesepakatan gitu juga gitu nah bab administrasi nu kadit orang Belanda jagoana orang Eropa lah ya itu jago jadi di non dicatat gitu kan oh si ieu tanahna ti dieu nu ka dieu luasna sekian si ieu luasna sekian gitu itu di artinya kayak orang ngobrol di mesejen Geus bahas gitu apa. ya